Buah renungan di diri orang ayah ruh. Ruh orang okos manuk di jero sangkar. Hayang ibadah kadang-kadang kabawa ku awak. Awak orang tunduh terjadi. Ruh orang hayang ngaji kadang-kadang kabawa ku urusan bisnis terjadi. Ruh orang hayang ke Allah kadang-kadang kabawa ku babaturan. Kurang lah menceritakan sebuah penyakit. Allahumma ya qadiyal hajat. Allahumma ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa dzakir fa idza dzikratan fa'ul mu'minin al-ay. Tengkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana. Terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsbatabin. Al-mukarramun para alimin ulama para asatidz para habaib bil khusus pisan ka Kiai Haji Manarul Hidayat di Jakarta. Lo aslina geus kamaklum lembur. Oge ka Kiai Haji Jamaluddin ngaranna ge Solok Jengkol. Ngaranna ge Solok Jengkol mal aja di Jakarta ngaran Solok Jengkol. Oge ka kiai-kiai nusanesna pembesan ti Kadumerak, oge para besan-besan ti Bogor, kumna nu haladir di dieu nu kusim kuring dimulyakeun. Ge mudah-mudahan sami-sami urang dimulyakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kalayan singkat tatali parantos wengi oge kondisi simkuring kurang fit. Ieu mah ngan sakadar nyaritakeun soal ngaji bae. Majelis moal waka dibuka lantaran sakieu teh ya masih keneh sakieu kakarek ge 50%. Geus beakna ulah hayang nyaho. Sakieu kakarek 50% itu diharep encan. Ieu masjid, da masjid itu masjid. Ieu insyaallah dibongkar. Bakalna masjid ieu dibongkar. Dihijikeun jeung MCK. Jadi ngahiji engke bakalna mentak moal waka dicaritakeun ieu soal majlis. Sebab kahareupna jandela ge can anggeus. Ul sok hajua ka umang omong. Can anggeus. Cara angges ulah waka uang omong kumaha bakalna kumaha engke bae kayak mungkin mana Manarul Hidayat geus kajopak karak. Adinya nya geus kolot pan ulah mah budak nya kula mah keur budak kene nya geus jadi profesor kula barang geus kolot kuari nya na hirup kene haju gagah bae deui atuh gagah ge kadeuleun jerona mah sarua bae. Ya mobil gai tahun lama mah gitu-gitu bae. Tapi nu jelas masih eksis alhamdulillahirabbil alamin. Patali jeung ngaji insyaallah ayeuna urang malam Kamis ta minggu isuk teu minggu deui.
minggu isuk nte minggu deui. Berarti masih aya kene waktu sabarapa eta? Sakitulah insyaallah urang mudah-mudahan panjang umur. Dibere sehat, dibere semangat. Sebab tina ngaji urang bakal paham sakumaha tadi. Ieu dongeng ulama, ieu dongeng ulama. Luar biasa memang ulama mah. Tapi hayang jadi ulama du bener teh hese. Gimana Rul Hidayat ieu ya, jurusanna proyek meuleuh. Sarua jeung Ki Jamal. Jeung Ki Pudoli urang hijikeun habak bakal dina. Eta geus urang guari mah mulai ayeuna nu tilu kiai ieu kiai proyek. Masya Allah, masalah atau bahasa kadar bahasa itu apa nama itu beda. Lamun orang ningali sirem di Quran dijelaskan bahkan ayah hiji sirem nu bakal asup ka sorga, sirem asup ka sorga. Masya Allah. Kusebab naon sirem tea wauh ka Allah. Sirem dongeng sirem loba. Tapi aya salah sahiji sirem anu deku ngadoa ka Gusti Allah. Sirem ngadoa. Berarti kan puhara. Tapi lain eta nu paling hebat sirem kaluar tiliang rak. Neangan dahareun, masya Allah. Sanggeus tanyana neangan dahareun, jang dirina oge, jang pamajikanana mun boga, jang anakna mun boga. Eta sireum tilok salah balik, sireum tilok salah balik. Pan kimana Rul Hidayat masalah balik, kiai genyana balikna teu beres. Tah sirem mati log salah balik. Nah, iyalah kehebatan sirem. Nomor kedua hudhud manuk asup ka sorga. Dina Al-Quran dijelaskan. Melia arul hudhud. Kunaon kaulah kendele manuk hudhud cakangging Nabi Sulaiman. Aya naon ya hudhud panjang mun didongengkeun mah. Telila datang carekan ku kangging Nabi Sulaiman. Kehelacak manuk hudhud. Kula tetas ngapak haju manggihan hiji istana penghuni istana ratu ternyata nyembahna lain ka pangeran. Nah iyalah nu perlu dikanyahokeun cek manuk hudhud Gusti Rasul. Ieu aya hiji ratu nyembahna lain ka pangeran lain ka Allah. Yeuh model cek Kanjeng Nabi Sulaiman. Coba mereka ditu deui ngirim surat Kanjeng Nabi Sulaiman dibawa ku hudhud. Surat dibawa ku manuk hudhud kemudian disampaikan Ratu Bilqis bisa jadi sujud ka Kanjeng Nabi Sulaiman yakne iman. Nah iya manuk iman lain dek nyaritakeun dongeng eta dek nyaritakeun manuk hudhud wauh ka Allah. Bandingkeun jeung Raja Firaun gagah aya dinyana, pinter aya dinyana, kaistimewaan aya dinyana, sugih aya manehanna moal jadi raja Firaun lamun teu sugih, moal jadi pangeran nya lamun teu hebat. Nu mantak jana jadi pangeran teh di dunia hebat. Nah manuk hudhud mah wauh ka pangeran, tapi Raja Firaun mah malah nyana ngaku pangeran. Ieu manuk hudhud bae wauh ka Allah. Nah di surga bakal aya. Di sorga bakal naik geus puguh anjing ashabul kahfi. Tah ieu lamun urang nyaritakeun seputar hewan-hewan. Kabeh ge horenganan hewan teh maca tasbih, maca zikir la ilaha illallah. Sireum zikir ka Allah. Manuk zikir ka Allah. Manuk zikir ka Allah. Anjing ya anjing. Lamun urang deuk belajar tasawuf urang kudu nyontoh anjing. Anjing mah tipeting tilok hees. Aisyah.
tukang anjing batara sare di peuting oh mal aya anjing es di peuting mal aya jeung anjing mah lamun dibere di dahar teh dibere tilok maling anjing beda jeung ucing jeung nya mah tilok aya urusan proyek-proyek tilok aya tilok anjing tuh Haji Jamal weh cenah anjing hebat bata ka sorga tah iyalah di antaranana deui nu paling hebat tawon. Masya Allah. Dina Al-Quran geus dijelaskeun ayatna eces luar biasa. Jadikeun minal jibali buyuta. Sok. Jadikeun tah imah maneh tuh gunung. Minas syajar tuh tangkal kayu. Imah-imah sok dijadikeun. Trak banyak nanyain imah di dinya. Sabaraha ratus, sabaraha ribu eta tawon di dinya. Masya Allah hari. Hanyu kalaluar berang. Neangan kembang-kembang-kembang eta sakitu loba na tatah liang henteu salah tak asupna balikna teu salah tilok aya ribut tawon jeung tawon salah imah tilok aya ribut salah imah tilok hay kimana ulah hidayat mah salah imah nu kuduna ka nu kolot ka nu ngora deui ka nu ngora deui tilu nyana boga pamajikanna salah balik ka nu ngora mah lulu cukup jang ka neraka sakitu ge geuy. Iya mah cerita contoh doang tuh gitu anu. Henteu ieu mah keur contoh lamun teu adil. Tah eta salah imah ngaranna. Tapi masyaallah tawon sakitu ribuanana tilok aya salah imah. Suh ka dinya, suh ka dinya. Jeung mawa kaistimewaan madu. Tawon salah sahijina aya nu bakal diasupkeun ka surga. Dina seluruh hewan-hewan mun ku urang. Mun ku urang dibaca aya nu arasup ka sorga sapi aya nu asup ka sorga sapi tapi kula maca dina salah sahiji ahli filsafat Islam nu terlupakan Ibnu Sena lamun di Eropa mah disebutna Thea Avicenna. Ibnu Sena Thea eta Thea seorang filosof, seorang pujangga, seorang ilmuwan, seorang wah julukanana dokter, raja dokter, malaikat dokter, eta mah julukanana pohara kuloba-lobana tapi terlupakan. Hartina terlupakan teh henteu pernah we urang teh nyadap dina ilmu Ibnu Sena padahal pohara dina kitab-kitab kama qala Ibnu Sena terutama filsafat-filsafat jeung ilmu-ilmu kedokteran. Nah, aya bahasa nu luar biasa di antarana nyaritakeun ruh, di antarana nyaritakeun makhluk. Lamun ku urang dibacaan, urang kataji, mun kabari ieu urang selalu nyaritakeun Jalaluddin Rumi, iya Ibnu Sena pohara. Nyana nyaritakeun saya takut terhadap sapi sebab sapi punya tanduk. Dengan tanduk itulah saya takut. Budak leutik mah komo ka tanduk. Sapi sieun. Mantak kaya matador sagala. Lamun henteu liheng ulinkeunana bisa dibadu. Nah iyalah sapi kulantaran boga tanduk dipake kasih. Tetapi cak Ibnu Sena nyana mah teu boga akal bisa ditaklukkeun. Nu paling bahaya tanduk ieu adalah tanduk manawi. Di mana tanduk manawi ieu ngejak lantaran dibarengan ku akal bakal tidak mau tahu. Apapun yang terjadi, siapapun pokoknya mah tandukna di mana geusna gadil bahaya. Boro-boro sagede presiden, boro-boro sagede gubernur, boro-boro sagede bupati, boro-boro sagede RT, Haji Pendi bae tandukna ngamuk. Waduh, Masya Allah Karim anrok merosot. Ieu gara-gara tanduk ye. Tuh kan. Nah, atuh komo gimana rul mah geus kudu dicaritakeun tah mah. Tanduk nanya mah kuari ge hudang bae. Tak iya tanduk. Nah, nu paling bahaya adalah kiai. Kiai cek Ibnu Sena adalah boga tanduk. Tanduk iya osok salah ngagunakeun kiai. Lantaran nyana boga dalil. Sebab pamarentah maling. Tilok make dalil, tanda tangan bae. Pemerintah, bupati, gubernur, jeung saha bae korupsi tanda tangan.
Tapi kiai mah lamun deuk korupsi teh make dalil. Nah, komo profesor mah bah, doktor bangsa kos karari. Itu deuk maling teh dalil melulu nyana mah. Deuk maling bae make dalil. Atuh Ki Jamal bae lain doktor make dalil. Tuh nyana mah. Dailah, nu paling bahaya ngagunakeun tanduk ketika digunakan salah sebab naon disatukan tanduk aya akal sapi mah aya tandukan bisa ditaklukkan lantaran akalan bisa lompat urang bisa nyumput urang jeung bisa berbagai cara lantaran tanduk sapi sakuma galakna bae ge tetep urang bisa kelir tetapi ketika manusia manusia eta sorangan anu ngagunakeun tanduk bakal bahaya. Ialah sebuah renungan anu istimewa, sebuah renungan anu pohara. Sehingga ada sebab manusia kabeh ngabogaan tanduk, tergantung level-level tandukna. Di pemerintah, di kiai, di pedagang, di petani, sarua pada ngabogaan tanduk. Tanduk-tanduk ialah anu kurang kudu disadari. Melalui ngaji orang bakal sadar. Ternyata horenganan tanduk leunanaonan. Tak urang ngaji teh. Lamun sakadar ngaji alfiah gampang, sakadar ngaji jamul jawame kecil. Urang deuk ngaji naon bae ge tasawuf baca babari tapi menyadarkan diri bahwa urang teh eueuhna naon di hareupeun Allah tak eta nu hese teh. Sapira sagede aing di hareupeun Allah teh naon nu dibanggakeun. Murang ngabanggakeun dunia je dunia nu Allah ngabanggakeun ilmu ilmu nu Allah. Urang nyaritakeun Kanjeng Nabi Musa bae Kanjeng Nabi Musa alaihi salam jeung Kanjeng Nabi Khadir ketika Kanjeng Nabi Musa yang kapanggih dibere cara ku Gusti Allah akhirna amprok begitu amprok tek naik kapal naik parahu lain diceritakeun eta tapi ujug-ujug aya manuk piit encrak haju manehanana nginum kana laut tek diangkat deui pamatukna ditoel ku Kanjeng Nabi Khidir Musa tah ilmu urang teh percis okos nu nyaclak tina pamatuk manuk piit ilmu urang dibandingkeun jeung ilmu Allah ieu lautna masyaallah bangga ku ilmu hijab bangga ku dunia hijab bangga ku turunan hijab bangga ku pangkat hijab hayang bener-bener ka Allah ulah aya nu dibanggakeun anta rabbi wa ana abduk Gusti Pangeran Abdi, Abdi teh hamba Gusti. Eta teh lain sakadar bahasa, tapi praktekkeun ku urang bener-bener ngarasa bahwa Gusti teh Pangeran, urang sebagai hamba. Hayang datang ka dinya, berarti kan urang kudu ngalalakon heula. Ngalalakon heula. Tu kudu cara Habib Rozak, pan teu puguh teh. Isi jelema teh lain sebenarnya. Sebut jelema. Ieu asalna setengah jelema ieu mah. Aya. Eta keur ngalalakon mah kos kieu. Keur ngalalakon mah kos kieu ngaranna tah. Ieu teh. Ya. Lain keur ngalalakon bareng kabur ti pamajikanna bareng. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah urang renungkeun dina tanduk-tanduk tadi. Lamun urang nyaritakeun di Imam Jalaluddin Rumi nyaritakeun bulu merak tapi Ibnu Sina nyaritakeun tanduk. Masya Allah panjang ceritana kebelah ditunaya hiji kiai ibadah ka Gusti Allah sanggeusna ibadah ka Gusti Allah ngarasa bahwa aing teh kapan kiai taboga rasa aing kiai berarti tanduk teh bijil langsung diturunkeun ka Gusti Allah turunkeun hampir datang ka pangkat waliun min auliyaillah turun dan turun tina pangkat kewalian turun tina pangkat kasolihinan nu nyaho iwalti dirina maksudna dirina nyaho apan teh nyaho dirina mah kok bisa nyaho lantaran tata dina lazat ibadah jadi henteu nikmat ibadah jadi henteu nu tata dina dae kudang penting wari kerek bae nu tata dina daek ngaji kuari henteu eta mah kos kitu mah masih kana babar ieu mah tata dina lazat kan geuna. Urang maca Quran teh lain tamatna ngeunahna. Ngeunah teh lain ngeunah suara jeung makharijul huruf tapi ngeunah teh hese nyaritakeunana sebab eta mah ruhani. Urang teh ieu teh nyaritakeun tentang ruhani. Lamun tadi urang nyaritakeun teh nyaritakeun jasmani bae. Kula mah tadi nyeuleuki pudoli
mawaan non karena mawaan itu tadi dah mawaan konsumsi cau segala jeruk rut asa-asa maraban lauk gelale nah ini urusannya kan jasmani mah urusannya jasmani nah urusan rohani kudu lepas di urusan jasmani lamun urang encan bisa lepas di urusan jasmani rohani urang tetep masih kababawa ku jasmani baik nukus gitu karena masih tahap biasa baik sana jan ilmu na hebat sana jan ilmu na luhur masih kena kababawa ku urusan jasmani rohani encan timbul masih tahapan bawah kene masih biasa kene nah iyalah urusan carita ilmu carita ilmu jang ibadah ibadah teh ya maksudnya supaya bener-bener mantep ka Gusti Allah urang leuleutikeun bulan puasa bae bulan puasa lantaran teu dahar teu nginum teu jima jeung pamajikan eta giat tarawehna giat ka taraweh haju maca Quran ge alhamdulillah maca Quran alhamdulillah Quran teh dibalik-balik bae ka urang hai dibaca mah wallahu alam tapi nu jelas kan nyekel mah osok nah tong kadengekeun nah eta sakitu bae ge teh sakitu teh ruhani geus timbul ruhani komo lamun dibebenerankeun komo lamun dibebenerankeun itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah di awak urang aya ruh ruh ieu adalah sok disebut napas atawa jiwa jiwa nu aya di jero jasad percis kos manuk terkurung dina sangkar nyana merindukan alam bebas nyana merindukan alam bebas manuk di mana dikurungan teu betaheun sebab manuk teh di alam bebas hayangna saenggeus teh hirup di alam bebas manuk nu paling hebat manuk di mana enclak dulah deuleuhla geus aya nu mau jepretan jeung nyana enclakna teu meunang sambarangan ieu bakalna potong atawa henteu manuk bae berpikir sampai ka dieu cek Ibnu Sina hebat teh Ibnu Sina nilik manuk ketika dek anteng dulah-dulah aya eueuh nu ngajepret eueuh nu mawa mimis ketika aya hiber eta manuk cerdik nu kos kitu ngaranna eta manuk hebat nyana di alam bebas di alam luas ngeunaheun manuk teh eta emang alamna ruh urang sebenarnya mah ayana di alam bebas artinya aya di alam bebas teh di alam ruhani tetapi urang kunaon haju di alam jasmani bae urang teh di alam jasad bae nah ketika urang terus-terusan di alam jasad teu pernah ngarasakeun ruh urang di alam ruhani urang kieu bae ya hirup teh kieu bae oh masalah sih kan ieu mah keur cerita batur nu kurang disebut tadi Gus Dur nu kurang disebut Kyai Haji Mas'ari urang disebut Buya Cidahu Buya Dimyati nu kurang disebut-sebut Kyai Asnawi nu kurang disebut para aulia-aulia Allah etalah jelema-jelema nu hirupna teh anu geus kakalayangan hartina kakalayangan teh lain hiji berat rohna rohna henteu katula katali henteu naon kitu tersangkar ku nafsu-nafsuna nah sakitulah kalimat rahimakumullah jang sebuah renungan di diri urang aya ruh ruh urang okos manuk di jero sangkar hayang ibadah kadang-kadang kabawa ku awak awak urang tunduh teu jadi ruh urang hayang ngaji kadang-kadang kabawa ku urusan bisnis teu jadi ruh urang hayang ka Allah kadang-kadang kabawa ku babaturan urang lamun nyaritakeun sebuah penyakit penyakit ya urang dah penyakit stres datang ke pemerintah atau datang ke kafir nasihatna pasti kamu harus banyak istirahat dan kamu harus banyak apa namanya cari angin segar ya lebaran ya kira-kira ulah yang stres maka ditu kakarambolo refreshing tah kaki Jamal teh geus gitu waduh cenah ieu can otw naon otw tuh kan aing nyaho di sia mal segala otw ai gimana runa OTM eta mah leuwih teh mah nah iya jadi nasihat teh kos kitu teh nasihat teh refreshing lah cek nyana coba luangkan waktu tuh ningali pantai luangkanlah waktu tuh ningali gunung luangkanlah tak eta teh nasihat-nasihat
kafir. Nasihat-nasihat munafik. Nasihat-nasihat jelema bodoh. Nasihat kiai mah lain kitu. Ya stres ya. Masya Allah, dekatkan diri kepada Allah. Tuh. Coba galaman kaki Ki Jamal. Ki Jamal kunaon? Kula ieu pikiran ada rumek bae. Kunaon emang? Nyaho kumaha? Oh, coba dekatkan diri ka Gusti Allah. Cak Ki Jamal kan geus kitu. Puguku lagi ngadeketkeun diri jadi puyang cek Jamal teh. Yes, ta beda nasehatna. Ya, lamun nasehat jelema-jelema munafik pasti seperti eta. Tapi nasehat ahli Allah lain. Buka Al-Qur'an, baca, renungkeun. Ieu jadi obat syifa. Kan geus dijelaskeun dina ayatna ge. Syifaul lima bisudur. Buka ayat, ulah loba-loba. Saayat renungkeun asupkeun ka dieu. Ayat nu mana anu kira-kira asup ka hate. Kos kitu nasihat ulama mah. Jadi lamun kuari urang ningali seputar lebaran geus puguh mudik tamah geus masalah silaturahmi. Ieu kolot. Kolot masih kena ka karang bolong. Moal kudu dijebajakeun nu mana kolot teh loba di dieu pan kolot yeuh. Tuh sok satakolan kos kitu deui. Atuh sia mah kudu nyirikeun ka moal endog-endogan kotak endogan. Tenang bae sih tenang. Mana kolot kos kitu. Nah, eta nurutan munafik eta kos kitu. Geus kolot mah masyaallah baca Quran, renungkeun, asupkeun ka jero hati. Ya Allah ya Rabb. Baik itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ku ngaji bakal kabongkar, syariat bakal kabongkar, tarikoh bakal kabongkar, hakikat bakal kanyahoan. Urang mun ngaji hakikat saeutik bae tentang ruh. Cak Gusti Allah berarti hakikat. Qad araftani qobla dunya. Anjeun geus wau ka kaula memeh aing nian dunya. Eta bahasa Gusti berarti bahasa hakikat. Geus aing nian dunya. Ja'altu kullasyai'in laka. Aing teh nian sakabeh perkara jang maneh. Hatal jannah. Sehingga sorga jang maneh. Tapi maneh ulah hayang kana dada melan kaula, ulah hayang kana dada melan kaula termasuk sorga. Maneh nama ka kaula. Kaula ngadamel ka anjeun, li jang kaula. Lain jang sorga. Eta kan bahasa hakikat. Aing ngadamel dunia jang maneh, aing ngadamel sorga jang maneh, tapi manehna ulah hayang ka dunia, ulah hayang ka sorga ka aing. Urusan-urusan jang maneh nama jang maneh, tapi siana ulah kadinya. Lamun siana ka dunia, aing cemburu. Lamun sia ibadah hayang ka sorga, aing cemburu. Eta mah geus teu kudu dihayang-hayang tapi jang maneh. Eta kan bahasa hakikat tu kos kitu. Urang bakal paham dina bahasa-bahasa hakikat. Urang ngaji ihya teh lamun teu ngarti bahasa hakikat bakal nyasab. Urang ngaji hikam mun teu ngarti kana bahasa hakikat bakal nyasab. Da model tadi eta teh bahasa hakikat, bahasa Gusti ngaranna. Aing ngadamel dunia jang maneh, aing ngadamel sorga jang maneh, tapi maneh ku aing dijieun lain jang dunia, lain jang sorga, jang aing. Eta kan luar biasa eta bahasa. Lamun maneh masih kana hayang ka sorga di kana rakakeun heula sia ku aing. Ya sia mah jang aing. Nah, nu madak litakuna manzori wali akuna manzoruk. Supaya aya anjeun teh pangdeuleuh kaula jeung aya kaula pangdeuleuh anjeun. Kula neuleuh ka anjeun, anjeun neuleuh ka kula. Masyaallah. Saling memandang mentek anta budallah ka annaka tarah wa illam takun. Nah, ieulah bahasa hakikat. Jadi lamun urang nyaritakeun bahasa hakikat, sakabeh aya hakikatan. Sakabehna aya hakikatan urang bakal paham. Allah engke bakal nu mere pahamna. Seperti bahasa hakikat, kullu syai'in yad'uk, sakabeh perkara ngajakan ka maneh. Aing teh nyieun ruh, ieu bahasa tadi. Aing teh nyieun ruh memeh dunia. Sanggeus mana diasupkeun ka awak. Haju kuari aya mataan aya ceulian, dibere watek. Mata boga watek, ceuli boga watek. Sehingga roh lupa ka Allah ka bawa ku watek. Mata cek Gusti Allah likulli syai'in wajah. Setiap perkara aya beungeutan. Kunaon atuh beungeut maneh teh? Resep kana linapsik awak maneh. Tak ieu beungeut maneh kunaon resep ka awak maneh? Tak ieu nu jadi bahaya ge.
urang resep ka diri urang lain ka Allah. Mantak urang make baju kieu ge resep ka diri urang. Mantak make jas ge Haji Pendi henteu malam ieu mah laku meureun di jalan. Ya, na ieu teh resep ka awak. Na ieu urang resep ka awak urang teh ya ngahalangan ka Gusti Allah. Eueuh jelema luhur ku jas, eueuh jelema luhur ku jubah, eueuh jelema luhur ku pakaian, eueuh jelema luhur munggu Allah ku pakaian jeung dunia. Hiji we ruh urang wauh jeung Allah. Urusan-urusan bos kieu mah urusan amrang sapira lama. Kuari anyar dibumule ku urang isuk pageto mah bolong dipiceun. Atuh urang kamari ieu teh ngamumule ieu teh katipu ja ujung-ujungna mah dipiceun. Urang geus sabar taun kikituan. Geus sabar taun urang kikituan likul diseun raja. Tiap perkara ngabogaan beungeut. Kullu syai'in yad'uk. Setiap perkara ngajakan ka anjeun urang liwat ya, urang liwat. Eh, be, urang lapar diajakan ku tukang uduk. Eh, kudali ka dieu. Ini uduk ni mantep nih. Ada udangnya. Bisa dikredit deh pun. Uduk bae bisa dikredit uduk. Tah, iya. Urang liwat deui ka ditu aya tukang sao. Sao ngajakan. Sesuai jeung nafsu urang. Iya saya. Aya deui ka dieu aya tukang salak. Iya, salak Banten ieu mah hiji ge di Banten ka Tangerang teh. Tebeak. Udah enggak ada salak Banten di Banten datang ka ieu mah tebeak hiji ge masyaallah kesem. Tah diajakan urang. Eta kakara ku halal nu kos kada ditu diajakan ku pakaian diajak mandak liwat urang ka ditu paminggu tuh. So, tapuri. Atuh pan mata teh tungkul be, tungkul kieu teu bisa. Dula deuleu be kieu. Itu bagus tuh warnana nya. Hate urang ngomong kos kitu, sabar duitnya. Itu bagus sarua jeung di Tanah Abang tah kos kitu teh. Ngan aing mah gengsi atuh mah nya aing pan Haji Pendi mah nya meuli di dieu. Aing mah luhur, eta mah tambah tah mah. Nya resepnya haju agul atuh tambah tambah hijab dah oh tambah hijab nak nyundul ke langit tam tah eta kan geus kitu nah ieu kullu syai'in yadu ka beset Allah na pohoan eta kan bahasa hakikat nah ialah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah engke urang bakal dibere paham ku Allah sebab segala rupa ngajakan ngomong ka urang ngajakan ngomong teh lain ngomong kos urang kieu tapi ngajakan seakan-akan bicara seperti etalah ilmu Allah seperti etalah hakikat seperti etalah keistimewaan-keistimewaan sirun min asrarillah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah sebagai pembukaan jamal geus alhamdulillah gimana lul hidayat atau emang kula geus akrab tibaheula alhamdulillah kuari atuh terus nyambung kembali kemudian atuh naon kitu ngaranna urang kuari ieu ngaji dimimitian ditambahan ku kulajang sebuah renungan sing ada tanduk sing ada ruh nya supaya wauh ka Gusti Allah ulah salah balik eta geus dicaritakeun ku hewan-hewan bae ge tilok salah balik ku naon jelema salah balik nah ieu sebuah renungan berarti ayat tidak jujur di diri urang. Lamun tadi kimandarul hidayat nyaritakeun pemerintah jujur, iraha sih manggihan pemerintah jujur? Heh iraha maksudna? Henteu ieu mah teu kana sajen ka kimandarul bae. Pernah manggihan pemerintah jujur? Geus bisa engke jawabanna engke bae. Urang duaan bae kieu. Proyek mah. Ja, nah ieu mah minggu isuk henteu, minggu deui hampura kula ka Ki Jamal karena akrab, atuh ka kimandarul akrab komo Ki Kudo lima alo. Atuh Habib Rozak matama uulinan kula deh tuh. Nges eweh asa-asa jadi urang kape aja. Nah iya mah dicukupkan sakieu. Sekali deh mudah-mudahan jeng urang ngadoa ka Gusti Allah. Mudah-mudahan abah kula kasalahan ibu kula dosa-dosa na dihampura ku Gusti Allah. Dicaankan di kuburan nana. Dilegakan di kuburan nana. Diberikan nikmatan kubur ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu keneh guru-guru urang nu lain mudah-mudahan dihalampura dosana tur dilegakeun dicangkeun di kuburanana kitu keneh bapa-bapa urang dulur-dulur urang nu geus mararaot mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana tur dilegakeun dicangkeun di kuburanana akhir hayat urang husnul khotimah di akhirat urang babarengan jeung Kangjing Nabi urang Kangjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menuju surga Allah di bawah benderana.
sakitu bae. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqina wasyuhada'i wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalika alfadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Shalli wa sallim 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Satacana teu kudu sasalaman Kiai bareng jeung kula kabengke, nulain Kiai ge atuh silakeun bareng ka imah. Kemudian di dieu disadiakeun teu kudu aya nu sasalaman. Kemudian dipersilakeun di dieu di imah ge aya prasmanan nya. Sakitu bae wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.